Socana curelek seukeut lambena beureum lir amis waosna gula gumantung. Matak resep anu ningali dugi ka dina waktos harita seueur anu hoyong migarwa, seueur anu hoyong ngalamar, utamina sadaya para putra mahkota oge para raja di salawe nagara. Di antawisna aya putra mahkota anu hoyong ngalamar, kakasihna teh nyatana Bangbang Tongo ti nagara Larangan, Raden Kuman ti nagara Giribig Tiris, Raden Hapur ti nagara Pengpelangan, Raden Puru, Raden Singkayo, malih aya anu tebih nyatana Raden Tuma Tumila mah oge Prabu tetep dina waktos harita ogenan hoyong migarwa ka ieu Nen Putri. Atuh kanggo Kangjeng Raja kalintang bingungna. Anu akhirna dina waktos ieu manggil wae nyatana ngahaturanan linggih Paman Lengser. Teu kacatur di jalana lajeng wae Mamang Lengser ngadeuheusan nepangan ka Kangjeng Raja bari cedok nyemah.